الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده فقال تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قُتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ وَأَقِيمِ الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه alayhi sadaqallahul azim wallahu a'lam bishawab. Segala puji hanya milik Allah. Alhamdulillah urang dina kesempatan enjing ieu dipapari nikmat ku Allah, nikmat iman, nikmat Islam, oge nikmat dipasihan kesehatan. Dahilap sholawat sareng salamna tercurah limpah ka panutan urang sadayana yani habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para sahabat, para tabi'in, para keluargana. Mudah-mudahan urang sadayana kalebet selaku umatna anu senantiasa terus berusaha kanggo mengikuti jejak langkahna. Mudah-mudahan urang dimampukeun dugi ka yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jamaah nu sami-sami miharep karidoan ti Allah Subhanahu wa taala. Allah nyiptakeun urang, gubragna urang ka alam dunya tos dipasihan sarana anu lengkap supados urang hirup di alam dunya teh lancar, salamet perjalanan urang baik di dunya maupun mungkin dugi ka akhirat. Salah sayos bekal anu dipasihkeun ku Allah, petunjuk anu dipasihkeun ku Allah sebagai pedoman hirup urang di alam dunya supados urang salamet kahirupan urang di alam dunya dugi ka akhirat teh nyaeta ku Allah diturunkeun Al-Qur'an sebagai petunjuk, pedoman, pegangan hidup, dasar hidup supaya manusia hirupna di alam dunya teh mengikuti naon anu ditunjukkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ngan pertarosanana kanggo urang sadayana apal teu naon anu ditunjukkeun ku Allah supados urang dinu perjalanan ieu teh dugi ka akhirat lebet ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Sabab lamun urang teu apal petunjukna, lepat megangan pegangan hidupna, pedoman hirupna, justru dugi ka akhirat ngan dilebetkeunana sanes ka surga. Sabab di akhirat ngan aya dua tempat. Lamun teu lebet ka surga dipastikeun kanu neraka. Cuma dua tempat. Tak Allah hoyong ciptaanana hambana salamet sadayana. Saha nu mantak cilaka diri urang teh naon? Perbuatan urang anu teu saluyuk sareng naon anu dipikahoyong ku Allah Subhanahu wa taala. Maka mudah-mudahan ku ayana pengaosan dina sabadana urang ngalaksanakeun salat subuh, kahirupan urang makin membaik, ada perubahan ke arah anu lebih baik sehingga hirupna urang di alam dunya dipika cinta, dipika ridho ku Allah Subhanahu. Syaratna urang mengikuti naon anu dipikahoyong ku Allah. Sabab di alam dunya ieu kahoyong teh aya dua, aya kahoyong pribadi urang, aya kahoyong Allah. Mana Pak Bu anu seseueuna dilaksanakeun kahoyong Allah, kahoyong pribadi? Kahoyong pribadi. Maka pribadi, kahoyong pribadi disebut dengan hawa nafsu. Ari hawa teh kahayang, ai nafsu teh nafsi kahayang pribadi. Tanu batak nyilakakeun teh urang mengikuti kahayang pribadi urang. Maka sakedik dina kasempatan ieu
kumaha sikap orang terhadap Al-Quran? Apakah setiap hari dibaca, setiap hari dipegang, atau saminggu sekali, sabulan sekali? Maca Quran teh lamun lebaran we hungkul pas Ramadan, bisa jadi. Petunjuk orang lamun teu dicacandak. Contoh, bapak ibu ke Jakarta, petunjuk kalah katinggalan kertasna teh teu kabawa, geus mangkat geus nepi ka Jakarta, kumaha perasaan? Tepi moal kana dituju, kalah linglung ka mana? RT na poho, RW poho, imahna di mana poho, da alamatna petunjukna teu ka. Maka Al-Qur'an kudu aya di diri urang. Ngan urang aing ngapalkeun mah geus telat, ieu teh da hese. Pabelit ku pangabutuh jeung sajabana sakedik-kedikeun urang guar eusina, mudah-mudahan eusina mah lebat kanu manah urang sehingga urang teh boga rasa kasieun ka Allah Subhanahu wa taala sehingga hirup urang di alam dunia penuh dengan kehati-hatian. Maka tadi dinu hadisna disaurkeun khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Khairukum, sebaik-baik kalian. Urang hayang disebut baik kumaha carana? Man ta'allamal Qur'an. Sok cek Rasul, pelajari Al-Qur'an. Kenapa kalimatnya memakai pelajari, enggak membaca? Karena dengan belajar, dengan mempelajari, pastikan orang itu mau membaca. Pastikan orang itu mau memahami dan dipastikan mau melaksanakan. Urang oge kamurang kali urang sakola tara juk sakola supaya bisa maca sok sakola diajar karena dengan belajar bisa membaca, bisa menulis dan sebagainya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinu hadis tadi nyarioskeun khairukum man ta'allamal Qur'an. Sebaik-baik kalian, sebaik-baik kamu adalah orang yang mau belajar. Jadi tugas orang hirup di alam dunia itu pertama adalah belajar untuk menuntut ilmu. Belajar kanu naon? Man ta'allamal Qur'an. Qur'an kunaon kanu Qur'an? Dinu hadis lain dikuatkan al-ilmu huwa kitaballah. Ilmu yang diturunkan Allah adalah Al-Qur'an. Karena sebagai petunjuk, pedoman supados langkah orang, tujuan orang sesuai dengan apa yang diinginkan ku Allah Subhanahu wa taala. Ketika mau belajar dipastikan membaca. Apakah ada perintah membaca? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika diutus ditugaskeun janten nabi jeung rasul teh nu pertama kali turun Al-Qur'an teh piwarang maca Iqra bi ismi rabbikal ladzi khalaq. Piwarang maca. Da urang ge kudu maca, lain maca Quran hungkul, baca diri urang. Seperti apa perilaku urang dalam kehidupan? Sudahkah diri kita atoskah diri urang sesuai dengan perintah Allah Al-Qur'an? Itu kudu dibaca. Saatosna maca diri atau keluarga urang baca kumaha keluarga urang dinu ibadahna, dinu perilakuna, dinu nyariosna, dinu cara berpakaianna, eta kudu sadayana dibaca. Lamun keluarga tos dibaca kanu lebih besar kumaha masyarakat di lingkungan urang. Apakah ieu masjid ketika dibaca hasil membaca kunaon ieu masjid sakieu agrengna hese jalmi teh ka masjid, itu harus dibaca sehingga hasil membaca itu nanti ada solusi. Saatosna lingkungan di antara urang atuh negara ge kudu dibaca kunaon negara teh kieu wae. Mayoritas Islam tapi kalakuan jauh tinu Islam, baik rakyatna pejabatna ieu teh aya naon terus dibaca. Maka nu kahiji urang kudu daek tadarus maca. Nu kadua tadabbur mendalami atau memahami isi Al-Qur'an. Nu katilu tafakur, pikirkeun hasil membaca teh kudu kumaha sikap urang, tafakur. Mudah-mudahan saatosna berpikir lahirlah tasyakur, bersyukur. Nah ini harus dilakukan.
tadarus, tadzabur, tafakur, tasyakur. Ketika bersyukur la ini sakartu, kurang bakal terus ditambah nikmat. Hasil dari apa? Tadarus Al-Qur'an, membaca Al-Qur'an. Apakah membaca unggul? Tidak. Ada di situ tadzabur, mendalami isi kandungan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita khairukum man ta'allamal Qur'an. Diajar Al-Qur'an teh supaya Al-Qur'an teh mendalam, masuk ke dalam diri, paham tujuan maksud kehidupan orang di alam dunia. Di nu ayat lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis sholat inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wala dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Utsluma, bacalah. Jadi banyak sekali perintah ti Allah sareng Rasulna untuk kita bisa mempelajari isi kandungan Al-Quran. Cara yang pertama kita harus mau membaca. Dan hari ini kita rasakan orang yang membaca Al-Quran itu udah minim, Pak. Seueur keneh maca Facebook, WA, eta mah teu leupas atuh unggal dinten katinggalin HP bapak mamangkatan balik deui, Pak. Balik deh. Hari ini sudah dijauhkan umat Islam dari pedoman pegangan hidupnya yaitu Al-Quran. Nah, kenapa pagi ini sabada orang salat subuh dibahas tentang Al-Quran? Supaya kita kembali lagi pegangan hidup kita ada kemauan untuk terus belajar Al-Quran. Karena berat belajar Al-Quran itu. Rasa malasnya teh luar biasa. Utslu ma uhiya ilaika minal kitab. Bacalah apa yang diwahyukan kepadamu. Nah, nu diwahyukan dulu ka Rasulullah, ayeuna diwariskeun ka urang minal kitab, nyaeta kitab Al-Qur'an. Baca terus. Dah maca di tahap pertama wae maca urang kadang-kala hoream, Pak. Paling nu seringnya surat Yasin, nu maot Yasin, pindah bumi Yasin, aya nu hamil Yasin terus. Nya eta ge alhamdulillah daek keneh teu Yasin acan ngan meureun saetus aya tambahan atuh da Al-Qur'an teh sanes surah Yasin 114 surat 30 seueur keneh PR urang hirup di alam dunia. Kanggo naon? Wa aqimis sholat, karena dinu Al-Qur'an aya parentah-parentah salah sawiosna nu pokok nyaeta tentang sholat. Allah mengingatkan tentang sholat. Kenapa sholat? Inna sholata tanha 'anil fahsya wal. Dengan sholat kata Allah mampu mencegah perbuatan keji dan sholat yang seperti apa, Pak, yang mampu mencegah? Kalimatnya mencegah. Hari ini baru kita bisa lakukan itu. Sholat kita belum mencegah, tapi baru menghindar, Pak. Aya nu judi di pos ronda, ai mencegah kumaha? Carek ku bapak wanita carek nu judi. Tapi lamun menghindari nu judi, eta mah loba nu judi rekam masjid, eta mah menghindari kemungkaran. Padahal perintah Allah di dia inna sholata tanha 'anil fahsya wal munkar. Berarti orang kudu memahami isi Al-Qur'an untuk mencegah kemungkaran itu. Maka kata Rasulullah, sholat berjamaah itu lebih baik daripada sholat berjamaah nilainya 27 derajat. Sholat sendiri itu pun kalau benar Fatihahnya. Namun benar Fatihahnya. Bapak Ibu pernah sholat nyalira? Yakin pernah, Pak? Pernah teh ngetes bacaan Al-Fatihah urang? Sugan ka di dieu ka ustad nu aya, Pak Ustad, dongkap ka bumina punten dangukeun Fatihah abdi, bilih abdi lepat, da abdi osok sholat nyalira ieu teh. Coba lamun Fatihahna salah aya nilayan teu, Pak? Tadi di nu hadis dia bekeun hiji ge lamun bener Fatihahna.
Tapi orang kadang-kadang ngerasa enjoy, Fatihah orang bener henteuna teu apa panjang pendekna, tapi ngerasa nyaman, ngerasa tenang. Makanya usahakeun salat karena bacaan Fatihah ditanggung ku 20 turun aja. Nah, harapanana tadi inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Ai salat yang mencegah. Salat seperti apa, Pak? Apakah salat seperti ini mampu mencegah? Ini salat yang 5 waktu disebutkan oleh para ulama disebut salat ritual. Ritual itu doa, di dalamnya doa. Maka teu lama doa mah. Apakah dengan doa akan bubar kemungkaran? Tidak. Maka salat itu harus direalisasikan, harus diaplikasikan dalam kehidupan. Ibu-ibu salat lamun rambut salembar katingali keluar, ngahalangan sujud salembar rambut keluar katingali sah teu salatna. Tah dalam kehidupan buka tingali bu uku lain muhrim dosa. Tah gitu aplikasikan dalam kehidupan. Karena sholat itu adalah miniatur kehidupan. Pertama diawali dengan niat, yang kedua dengan takbir. Artinya dalam hidup ini niatkan diri kita untuk membesarkan Allah. Apapun yang kita lakukan membesarkan Allah dengan perilaku kita. Jangan sampai Islam rusak gara-gara diri kurang. Kan al-Islamu mahzubuni bil muslimin sahur Nabi. Islam teh bakal rusak. Islam teh bakal terhalang kebaikanana. Islam teh geus teu katingali kejayaanana. Goreng Islam teh gara-gara saha? Bil muslimin, ku orang-orang Islam. Islam bakal rusak sahur Nabi. Apakah orang termasuk badai anu ngaruksak Islam atau nu memperbaiki? Tah mudah-mudahan diri orang ketika sholat Allahu Akbar, niat orang untuk membesarkan Allah ketika sholat. Maka ketika mau membesarkan Allah, kita angkat tangan artinya apa? Menyerahkan totalitas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kita tidak punya apa-apa. Lahir teu boga naon, ayeuna ge boga naon, maka angkat tangan hartosna naon Bu? Pak, ketika Bapak dibegal di jalan ditodong, naon nu diangkat? Sampean atau panangan? Artinya naon Pak ketika dipenggal ditodong orang angkat tangan? Menyerah. Tah kepada Allah pun artinya kita menyerahkan totalitas hidup kita. Bukan dalam sholat ritual saja, tapi dalam kehidupan sehari-hari pun harus menyerahkan totalitas kepada Allah. Maka dikuatkan geuning, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Inna sa'nyana sholati sholat abdi, wa nusuki ibadah abdi, wa mahyaya hirup abdi, wa mamati maut abdi lillahi rabbil. Eta lamun urang paham da berat sholat teh Pak. Nyerahkeun sagala kahirupan hanya kepada Allah. Sementara urang kadang-kadang orang mah salat wae pan kahalangan ku kagok Pak. Kagok sajuru deui. Kagok ieu tuh. Salat kahalangan ku kagok. Aya wae alasan di sisi. Karena orang belum totalitas menyerahkan, belum kapah menyerahkan diri orang ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak untuk bisa menyerahkan totalitas, maka kata Allah, "Utslu ma uhiya ilaika minal kitab." Terus kaji, pahami, pelajari isi kandungan Al-Qur'an. Wa aqimis sholat, laksanakan sholat. Insya Allah dengan memahami Al-Quran, kita melaksanakan sholat, sholat kita akan mencapai target yang dimaksud tadi. Inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Sholat kita akan mampu mencegah dari kemungkaran. Makanya dengan berjamaah itu mudah mencegah kemungkaran. Bapaknya rek nuju di sosoranganan, bacakeun dalilna, Qur'anna, hadisna, bubar atau bapak nu digebugan. Mun sorangan Pak sok jajal eta nu judi tujuan bapak medengkreng sorangan sia teh judi teh haram tah hadisna tah Qur'ana bubar atau bapak nu digebugan
Wah, apa nu digebukan bogorah bubar, tapi dengan berjamaah datang se-RT hancip aya polisi aya datang teu ngomongkeun dalil bubar moal. Maka kata Allah dan Rasulnya sholat berjamaah itu 27, artinya mencegah kemungkaran dalam realisasi kehidupan dengan berjamaah itu nilai keberhasilannya lebih besar daripada sendiri. Maka sholat itu harus berjamaah, makanya harus diaplikasikan dalam. Nah ini yang berat itu mengaplikasikan sholat dalam kehidupan. Maka ada doa, ada daaknya, aplikasinya. Seperti kita berdoa apa? Kita punya anak, ya Allah jadikan anak hamba ya Allah anak yang soleh dan solehah ya Allah. Dengan terus berdoa jadi mual anak soleh. Tuh di sekolah, tuh di pasantren, diantep ngadoa mah luar biasa. Maka kapungkur mas sepuh sok lamun usaha teh barengan jeung usoli hartosna apa? Ketika orang berdoa sok realisasikan doa orang. Ketika orang ngadoa ya Allah jadikan anakku anak yang soleh, kumaha carana dalam praktek kehidupan mendidik anak kita menjadi soleh. Mana yang lebih berat Pak? Ritualnya, aktualnya? Maka sholat itu cuma seberapa menit sih? 2 rakaat seberapa menit? Tapi aktual dalam kehidupan. Bagaimana cara membesarkan Allah? Di situ ada ruku dan sujud. Bagaimana sami'na wa ata'na-nya? Di sini ada imam. Bagaimana kepemimpinan baik dalam rumah tangga, bermasyarakat, bernegara. Ini konsep Islam yang luar biasa. Cuma ketika tidak diaplikasikan dalam kehidupan, sholat tidak akan mampu mencegah kemungkaran. Dasar sholat kabeh kemungkaran eureun atau makin banyak? Aneh. Nah ini yang harus kita pahami, bagaimana esensi dari ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala zikrullahi akbar. Kita mengingat Allah itu lebih besar keutamaan. Berarti Allah menginginkan. Salah satu mengingat Allah dengan sholat, aplikasikan sholat dalam kehidupan dalam rangka selalu ingat kepada Allah. Dalam ingat ke Allah apa? Moal wani ieu panangan aya buah ngagantung nyokot moal wani lamun emut ke Allah. Moal wani. Jatah cai batur di sawah moal wani mengkolkeun lamun ingat. Maka kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah disebut miftahul jannah, kunci na surga ulah ditinggalkeun lamun bapak mangkat ka mamana. Dagang kalimat la ilaha illallah ulah disimpen, candak dagang ke pasar. Moal wani nipu timbangan lamun kalimat la ilaha illallah dicandak. Ka sawah kacana kalimat la ilaha illallah. Dan disebut lagi miftahul jannah, kunci na surga. Kunci katinggalan Pak, cilaka. Rek naik pesawat tiket ketinggalan. Maka kalimat la ilaha illallah pertama ulah leungit di diri urang, kadua ulah ruksak, katilu ulah katinggalan. Itu kunci ulah katinggalan. Babawa komo ieu kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasul. Canda kawan. Insyaallah lamun urang dugi ka maut mampu mengucapkan sakaratul maut dengan kalimat la ilaha illallah saur Rasulullah aya jaminan masuk surga. Karena hidup kita diawali dengan kalimat la ilaha illallah. Hidup pun dalam melaksanakan kalimat la ilaha illallah, maut pun mati pun harus mampu mengucapkan kalimat daholal jannah. Maka maut orang hoyong seperti apa? Ketika hidup diawali dengan itu, dijadikanlah kita seorang muslim karena kalimat itu. Nah, tinggal dalam kehidupan kita, orang meraktekan kalimat eta atau bertentangan dengan kalimat itu. La ilaha, tiada, itu penampikan. Ai napi teh nampik, ai napi ibu lamun napi beas. Kanggo naon Bu ditapi beas, rek micieun naon eta beasna, serahna atau batuna? Nah, nampik teh eta penampikan, ditampi kurang ditolak. Naon? Anu lain ti Allah, la ilaha. Tiada, mentiadakan. Ngaleungitkeun kabeh. Naon nu dileungitkeun? Anu lain ti Allah kudu dileungitkeun. Kokotor kabeh. Illallah aya dinya isbat. Ai isbat teh penentu
kudu aya penentuan. Naon nu ditentukeun? Allah dileungitkeun, selain Allah na dileungitkeun. Naon nu urang dek diisbatkeun di diri urang. Kabeh nu lain ti Allah kudu nerap di diri urang. Baru salah. Naon nu ti Allah salah sawiosna Al-Qur'an. Berarti tugas urang kumaha carana. Yang pertama dari hadis Nabi, khairukum man ta'allamal Qur'an. Kumaha carana urang mau belajar. Man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Karena nanti ada tugas yang kedua setelah kita belajar, mengajarkan. Bagaimana mengajarkan? Urang bobogoh ngajarkeun, bingung ngomong oge. Atuh ka istri urang, kamu urang kalih urang. Salah satu mengajarkan Quran apa? Ngajak sholat, itu salah satu mengajarkan. Nah, tugas kita ada dua dalam hadis itu. Ketika kita ingin disebut orang yang baik di sisi Allah dan Rasulnya, pertama mau belajar Al-Quran. Dengan cara apa tadi? Tadarus, tadabbur, tafakur, sehingga tasyakur. 4 ini Pak akan kita raih. Tafakur teh naon? Mikir. Tatafakkarun, tafakur, berpikir tentang apa? Tentang kehidupan ini. Da kudu dipikiran Pak. Da bapak ge hirup da mikir wae. Teu boga duit ka mana? Neangan gawe, mikir teu. Ka mana nyakolakeun budak can iuran duit eta teh mikir. Ngan memikirkan urang teu disandarkeun ka Allah, moal jadi ibadah Pak. Tapi lamun mikir urang disandarkeun ka Allah, semuanya diserahkan kepada Allah, mikirna urang jadi ibadah. Maka ingat Allah sambil berdiri, sambil duduk, sambil berartinya apa? Semua aspek kehidupan harus disandarkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini gambaran yang pertama kita bahas. Nanti mudah-mudahan pertemuan selanjutnya pola pembelajarannya supaya kita mampu menyampaikan, mengajarkan setidaknya untuk diri kita seperti apa. Yang pertama kita harus mau membaca dulu. Nanti tadaburnya seperti apa? Karena Allah menyatakan di dalam Al-Quran surah 54 ayat ke-17 itu, laqad yasarnal Qur'ana lidzikri fahal min mudzakir. Sungguh aku mudahkan Al-Quran. Urang mapan bangga wae pa diajar Al-Quran. Tapi Allah nyatakan dalam Quran surah 54 itu Al-Qamar, laqad yasarnal Qur'ana. Allah mudahkan Al-Quran. Kenapa sulit? Pertama ada orang hoream diajar, kedua nak meureun loba alasan sehingga Al-Quran itu menjadi padahal mudah Pak, mudah diingat, mudah dihafal. Dan mudah-mudahan dengan penyampaian tadi Quran surah 9 ayat 45 tentang membaca Al-Quran ini, kita setidaknya yang pertama semangat untuk membaca Al-Quran, yang kedua ingin mempelajarinya. Karena membaca saja targetnya adalah hatam, kalau belajar targetnya paham. Dan Rasulullah ingin kita memahami Al-Quran sebagai bekal pedoman hidup kita, baik di dunia kita akan selamat, sampai nanti akhirat ketika kita memakai petunjuk dari Allah Subhanahu. Yakinkan petunjuk ini akan menyampaikan diri kita ke surganya Allah. Dengan petunjuk insya Allah kemanapun kita melangkah akan tenang, akannya nyaman. Tapi lamun teu apal petunjukna, urang moal nyaman Pak. Loba nanyakeun, maka koncina babawa ka mana. Nah, itu aja mungkin, mudah-mudahan ini jadi motivasi, inspirasi khusus kanggo abdi nyalira, umumna kanggo jamaah sadayana. Mudah-mudahan tausiah nu singkat ieu ngajantenkeun diri urang makin semangat ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin.